Situ Lengkong ditetapkan sebagai cagar alam berdasarkan Surat Keputusan Gubernur Jenderal Hindia Belanda pada tanggal 21 Februari 1919. Menurut legenda rakyat dan babat Panjalu, Situ Lengkong adalah sebuah danau buatan yang sebelumnya daerah ini adalah kawasan legok atau dalam bahasa Sunda disebut lembah yang mengelilingi bukit bernama Pasir Jambu pada masa pemerintahan Prabu Sanghyang Borosngora. Pulau ini dijadikan pusat pemerintahan Kerajaan Panjalu di Kecamatan Panjalu, Ciamis, Jawa Barat. Situ Lengkong Panjalu adalah sebuah danau seluas 57,95 hektar dengan pulau di tengahnya seluas 9,25 hektar bernama Nusa Gede. Keberadaan Pulau Nusa Larang ini, jika diamati, senada seirama dengan penyebutan terhadap kota Mekah, yakni bermakna tanah haram atau tempat yang disucikan. Pulau tersebut kemudian menjadi tempat peristirahatan terakhir jasad para pemimpin kerajaan Panjalu, yakni Prabu Rahyang Kancana atau putra Sanghyang Borosngora. Hingga kini, Nusa Larang masih terus dikunjungi para peziarah karena keberadaan makam tokoh penyebar agama Islam yang dimuliakan dan menziarahinya diyakini akan membawa keberkahan. Untuk menuju tempat makam Eyang Borosngora, kita harus menaiki perahu kayu untuk menyeberang danau menuju makam. Setelah sampai, di depan gerbang masuk makam, ada 2 buah harimau hitam dan harimau putih yang menjadi penunggu abadi dan penjaga di pintu masuk area tempat ziarah Situ Lengkong. Berikut adalah video wawancara terhadap Kuncen Situ Lengkong dan Bumi Alit. Disamkeun ku aya Lina Ali di Mekah. Naon margina Eyang Borosngora disamkeun ku Eyang Sina Ali di Mekah. Margi Eyang Borosngora putra Raja Panjalu Eyang Cakradewa anu dipelem di Cipanjalu anu kendah neraskeun kerajaan di anjeunna. Naon margina margi harjana teh pangge Eyang Cakradewa kanu putra teh genep. Anu kahiji ngalih ka tanpa mas bedang jadi tekatus langit dan teraja anu kahiji teh nya nyata yang kedua Eyang Borosngora tapi Eyang Borosngora masa cari masihan kerajaan anjeunna ku Eyang Cakradewa teh dikedahkeun heula ilmu naon ilmu sajati saur Eyang Cakradewa teh nama dina ilmu sajati Eyang Cakradewa parantos sadulu winara mulai terampi kapayuneunnya bahwa ilmu kadek nu bakal kealaman urang ternyata ilmu anu sajati nu pisalangteun kahirupan di dunia jeung di akhirat ya. Nah saterasna Eyang Borosngora sabda acan angkat kedah milari ilmu sajati di pasihan Gayung Bolong. Eta Gayung Bolong saur Eyang Cakradewa saacana Gayung Bolong cai di lejang moncong nyangkrung anjida pulau kamuli di kerajaan bakal di Gayung Bolongnya. Enggakna Eyang Borosngora angkat milari ilmu sajati. Saparantos di Pulau Jawa mah teh kapendak resi-resi di Sumpingan, bangsa anu di Sumpingan tapi itu cocok mungkin paling anjeunna ilmu sajati. Anjeunna menjas wedi terus aya petunjuk kedah angkat ka Mekah. Nah anjeunna angkat ka Mekah, kemudian anjeunna kakal terus harita. Jadi teu lami meureun ka Mekah teh nya. Satus di Mekah tepang sareng sepuh eta hiji sepuh terus kuningan bahwa aya hiji nomang ti Nusantara di Panjalu ti dieu rek nyaman. Eyang Borosngora terasna pangan eta hiji sepuh ku sepuh tersebut ditampi ternyata narasanya nuju milarian. Aku eta sepuh ternyata eta sepuh teh Eyang Sina Ali dicana ka tempat manten secara ke tempat pernah Eyang Borosngora diislamkeun
ku Eyang Sayyidina Ali seperti selamkeun anjeunna belajar agama Islam langsung guruna Eyang Boros Mahdi Eyang Sayyidina Ali. Pada tahun-tahun belajar agama Islam di Mekah anjeunna mulih dari ke Banyu balik mulih dari ke Banyu kurang mana di artos Agung Gentos raja. Dah sakti acan mulih Eyang Boros di pasihan cenderamata ku Eyang Sayyidina Ali nyaeta pedang, cis, sareng seperangkat alat kahajian. Bari ditambihan nami nyaeta Eyang Syekh Abdul Iman Islam. Aku kalau salah yang borosora kemarin nak cai dengan gayung dina bolong, gayung bolong. Kena nyenak caina untuk petunjuk Eyang Sayyidina Ali kena di mana. Eyang Sayyidina Ali hidupkeun siupkeun di sumur jangjang. Atau anjeunna angkat ke sumur jangjang, gayung bolong disidupkeun di sumur jangjang. Nah, saparantos rami anjeunna di pasihan kerajaan kita. Eyang Borosora diparentahkeun deui ku Eyang Cakradewa kedah ngalihkeun kerajaan. Di daya luhur ka Pasir Jambu. Pasir Jambuna jadikeun karaton. Legok Jambuna kudu dibendung. Nya anjeunna ngalaksanakeun parentah Eyang Borosora, Eyang Cakradewa, legok Jambu dibendung. Lumayan janten situ lengkung. Cai jangjang anu tungtah dicampurkeun ka legok Jambu ka situ lengkung ayeuna. Pasir Jambuna dijadikeun kerajaan. Anu ayeuna janten Peleman nya. Eyang Borosora saparantosna janten raja gelami margi anjeunna galuh putra kembang. Misina saparantos Eyang Borosora dijadikeun raja, misina teh hoyong nyebarkeun agama Islam. Atas nama Eyang Borosora ngalaksanakeun syariat agama Islam di daya luhur lama kerajaan teh batu-batu bukunya. Seperusailah gedong masyarakat dan iya nanti itu nanti acan seperusailah. Bumi Alit. Pasucian Bumi Alit atau lebih populer disebut Bumi Alit mulai dibangun sebagai tempat penyimpanan pusaka peninggalan Prabu Sanghyang Borosngora oleh Prabu Rahyang Kancana. Di Bumi Alit ini terdapat pedang pusaka yang diberikan sahabat Rasulullah Sayyidina Ali kepada. Selain pedang, terdapat juga pusaka lain seperti cis, semacam duisula, keris, kujang, gong kecil, bang bareng, dan lain sebagainya. Selain itu, terdapat juga budaya adat di Panjalu, yaitu sering disebut dengan istilah jangku, yang berarti nyaangan laku dalam bahasa Sunda. Adat nyangku ini merupakan upacara prosesi mencuci dan membersihkan benda pusaka peninggalan Raja Panjalu, Prabu Sanghyang Borosngora, yang biasa dilakukan setiap bulan sekali di bulan Maulid atau Rabiul Awal.